Kamari bapakna dituding make ijazah palsu jadi wali kota na, gubernur, presiden, meureun kuring mah teu apal palsu jeung henteu na, walaupun sebagai warga Indonesia asli. Cing inget dewek ge asli orang Indonesia. Ayeuna anakna dek dieureunkeun jadi wakil presiden ku saha? Ku geng jenderal. Cing inget, ente geus karolot, ulah mamoa jenderalna, geus eureun mah. Da lamun ente tukang tani moal kitu. Yeuh, lamun Gibran digantina ku malaikat, dewek percaya bener moal salah. Ai diganti ku jelema keneh mah, narek ku saha digantina ari ente? Rek ku ente, rek ku keluarga ente? Ih, cik mikir atuh, siga nu moal paeh weh ngeunteung.